Sarang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana carios nyambung judulnya nyaeta Elis Ani ayeuna teh para mitra sadaya nincak bagian ka 37. Hanca dongeng nuka tunda kamari carios nyambung judulna Elis Ani. Elis parantos biasa hartos nama ngadorong sumanget den cakra janteng daman sanes ngalandongan sarus nama para mitra margi psikologis etan gedenya faktor kejiwaan berwargi ayo papangi jeng no jadi kikinewan waktu dia ngadak-ngadak jang yang ada warungan dekumah para mitra. Ayo papangi jeung kikineuwa mangga urang teraskeun. Para wargi sadaya atuh mangga. Urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Elis Ani. Sanajan nya Elis sareng Ibu Ramana katut nyisari geus heubeul ninggalkeun eta tempat, tapi keur Den Cakrama bet asa aya keneh we di hareupeunana. Buka kumaha atuh beungeut Elis teh meni? Ngalangkang we dina kongkolak matan harita para mitra hatena lengket masket sigana moa bisa dipapaler kede harita para mitra sadaya Elis katingali imutna beli keneh katingal atuh teu boleh ngalangkang dina sawangan Den Cakra. Naon ngahuleung we aden dan di kawas bunga gebah jajan sadia namanya Rita harita gitu patikari. Meureun imut ka Eulis sigana mah si Deden teh nya mangga ngagonyak kana jadi anak. Ibu, kali apa Den Cakra dari yang ngomongna bari diukna ngadeukeutan ka indung bapa. Maha Deden. Aya naon atuh anaking? Nuduaan panitipna antem beka Den Cakra. Kutu sangki penyakit abdi teh akibat kaleleban ku Elis ari jenisna tos muncul mah bet ngadadak naon teh sehat bu apa malih mah anehna teh mutadina karasa taya tangan pangawasa ukur bisa ngagoler
Nangkarak bengkang, aritos ayah ulis mah. Tiasa sehat deui, heran buku abdi teh. Kudu heran-heran jeung aneh anaki lantaran panyakit deden teh panyakit asmara lain panyakit sales mah tete lain panggeringna ge kaleleban ku eulis nya pantes we deden sehat deui geus bisa jongkok jeung jenisna mah lan apa teh aya kapanasaran deden haha aya kapanasaran kana perkawis naon pak. Tema Den Cakra ngandung kaheran kana caritaan Gan Uhdi. Titipan sikit para mitra antem ka Gan Uhdi. Heran we jeung panasaran lantaran sanggeus ayeuna nyanyi eulis teu aya. Hidep kalah hulang-hulang-hulang wah kitu geuning. Naon sabab musababna pangabisa kitu teh anaki? Nya. Naon sababna pangna kaayaan hidep kitu teh kawas nu jantungan. Indungna ngarasa heraneuna keur nyaksian kaayaan Den Cakra mangsa ayeuna. Den Cakra ngarahu bangun nu seungah kawas aya hiji bang baluh nu minuhan kana dadana. Balieur beungeutna ngabalieur harka hareupeunana. Kebat kaburuan pangpangna mah ditujukeun ka jajalanan waktu tadi kaliwatan ku eulis. Jengkolotna nu ukur tinggal tapak mobil. Kunaon anak king teteh? Hulang-hulang gitu teh. Nya mikiran naon sanyana hidup jatuh bager. Dan Uhdi jeng Busari ampir babarengan nemrakeun kaheran. Jeng kapanasaran kanu jadi anak. Kulantaran ditanya henteu gagancangan ngajawab sakumaha mistina. Ayeuna kakara paneuteup Den Cakra ditujukeun ka kolotna. Kalayan lalaunan ampir teu kareungeu ngarewalona. Apa kali ibu tetela eulis teh jadi ubar nu mujaram keur abdi mah. Ka abdi mah dadak nuring parna cageur ku alatan eulis. Datang ka dieu mung sigana moal lila abdi kaayaan kita upama eulis nolak kana kacinta abdi. Itu pangpang nama apa oge ibu. Jadi hidup teke ke mi cinta ka eulis. Bika ilaha bayau di abdi teh mah tetep mi cinta ka anjeun apalah. Moal beunang di sisi lihan cek paribasana di tukeran kunaunnya moal bisa. Sok sanajan istri seueur ge palah eulis mah jadi kikinuan abdi. Jadi meureun tadi hidup teh rek terus terang nemrakeun hal eta teh ngan ngarasa era beureunya. Atawa sin kumaona babaku namanya sin melengkung bekas nyalahan meureun anak inya. Leres pisan kitu pisan pak nuli abdi nyangemkeun. Yang kewek kapayuna bade didugikeun langsung pemitos rineng. Banyak itu asa berat naker tuh. Mungkin teh mani hese diingamkeun asa hurin kuretah deukeur terus terang teh. Itu tak apa ibu abdi teh. Den Cakra ngaheureu bangun ngarasa bingung taya babadingana. Indungna nyakelan kana leungeun Den Cakra. Aden. Kumaha Den Cakra ngareret kana jadi indung ka para paromna beueuh ka cimata. Ibu mama lum kana usia teh hidup teh anak ingat upama ingat kana kajadian ti heula. Yen hate euy yakinna pengkuhna keur dina sapamadeganana. Nolak kana kahayang hidup nya kitu deui keukeuh teu narima. Keukeuh alimeun apa najan dididita ku harta banda dinya barana oge. Balah rek dibere mobil oge keukeuh nolak geuning. Ditambahan ku nyaksian kaayaan tadi. Kumaha kitu Bu? Tutupan Den Cakra beuki seukeut ditujukeun ka Busari. Nya kitu deui Gan Uhdi ge ngarasa panasaran. Sarua mencrong seukeut naker kana jadi pamajikan. Mari jeung teu milih nyarita naon-naon. Atuh indungna Den Cakra neruskeun deui caritana leuwih daria batang tadi. Anu gegede nama nerangkeun pamanggih manehna nu aya kaitanana jeung eulis popna teh. Upama nyaksian sikepna eulis tadi cik pamanggih ibu. Siga-siga nu taya hate kadua leutik ka hidep teh. Siga nu taya duriat ka hidep teh.
si Janu Uwuh kasono anaknya silak nama keke itu bogoh kahidup teh. Jadi cek ibu itu ogenya katete ari ngajan hidup terus terang ngabejakeun isi hate. Ngabejakeun pamaksudan mandiri sejami cinta oge ka eulih. Kamata terlihat teh anaknya lantaran cek sawangan ibu. Kayan eulih teh si Janu tetep tumere harapan. Kebogohan kahidup teh kita ta anaknya. Itu berenak ibu tehnya. Benar, ibu tegis bisa merampak karena isi hati ini. Ternyata desa nyana lantaran ibu teh. Apa nana ibu jeng ulis kesarua pada-pada awewe. Dan cakra rumah hupan yang nak kerobari hati nalong kewan lelemutan. Buka kabur kemana bawa para mitra. Sakedapan mas sepi jempling tekungsi ayanu nyarita deh. Nanti liragan uli kedalisan ditujukin kami jadi pamajikan ini. Ibu nak, buat teing ayah mati itu, Ayah maksad apa nak? Buat teing sanya nama. Ayah nama ulis teh. Jadi bogohun kasih uli kasih deden. Jadi daikun dijadikan pamajikan. Kasih deden. Anak urang ibu nak cindak nama urang deula. Menggaskan harapan jadi anak. Kacang kadihoan, buah itu buah piu. Barulah nolak, sepe buah, iya nama. Ini alatan piu menjadi anak, merasa, iya. Terang batin, karena iya na ibu nyari takut itu. Umatak berkibatan, merasa kurang segema nukaran apa. Kasedih nukapahin. Jadi hade ulah tulus we atau si deden udah deden serangkan isi hati na itu harapan cek ibu masa kali day itu harapan ana ya masih deden balik diterima lamun ngemrakin pamang iya harapan ana ya ilmunya kekeh dina panah degan yang ini tentu bogohin kadeng cakra ih kumaha jatuh deden itu geng pamang iya di depan. Dan Uhdi hayangnya ho kana isi hati menjadi anaknya. Lepas ngadamu panangnya apa lagi kana. Bukuku itu ngerasa yakin kacinta dan cakra bih baris diterima ku Uhdi. Dan cakra gigi deng kalayan pokna daria. Abis itu sempat anak serang ibu. Semestinya kayaan Uhdi sewaktu sekali si Janu api lain tadi. Ini ku ayana anjuna kerasain sumping oge kan iya. Eta teh tos ngajar ngerikin hiji janian yang ulis teh aya perhatian ke abdi. Upami nyaan mah ngebawin ke abdi pacan karuhan. Anjuna kersana layan. Pacan kenenang kersana onan kena koyong abdi. Apa aku cipunya? Bade kumaha bae oge akibatnya abdi bade nyobian. Karena punan kaulis, turunnya hati ulis tos gemelung. Erin waktu sentikan abdi kabungnya ulis. Ceburung neraka cakrape erin. Kelunga jaa den cakra. Dengnya bapana den cakra. Ku ayana paduh tekad gemelung tanak sudan den cakra. Tetap cenderek lumrakir rasa cintana kaulis. Terges gembleng isukan baris lukungan baris langsung nemrakin isi hati Musa rumah kata ibunya ini kekewai maksud anak urang deh nasahila para warga mulia nasahila nasahila nasahila.
mitra sadaya nusami-sami ngabandungan di dongeng. Harita para mitra sadaya atuh. Ibu Naden Cakra sabada aya pertanyaan tinu jadi salakina kitu ngajawab. Nyakeun wae sina dilaksanakeun apana meyakeun kapanasaran. Ngan upama dibutuhkeun apana kudu marengan. Tema pamajikanana bari semunuh humaneur. Kumaha upama nolak? Nolak kumaha? Eulis nolak kana maksud sieun si Deden. Urang kudu nanyakeun tarekah sejen, ngayakeun tarekah sejen. Demi kahontana cita-cita si Deden. Tur ibu siap sagarupana keura ieu melaan nu jadi anak barina oge. Anak urang dibelaan tepan kudu ku kolot. Yee, dan kitu maksud ibu teh. Nya, atuh, moal tenang hati ibu ge upama maksud si Deden teu laksana. Ibu baris ngetrukeun sagala rupana demi ngahonta sagala kapalaina si Deden. Utamina mah dina kayan si Deden anu keukeuh micinna ka Eulis. Tandes jeung pohara Dariana. Nyaritana para mitra busa aituh inungna Aden Cakra teh. Teburu ngadatangkeun kapanasaran taya babandinganana keur gan Uhdi. Ih, kade ibuna. Ulah ngadatangkeun tungguan naon teh? Hartina mah ulah nyieun hartina mah ulah nepi ka migawe nu disebut tungguh di raruncatang di rumpak. Najan kumaha? Upama teu miharep upama ibuna nepi ka ngalanggaraha batal haram mah. Nemerakeun ka Inggis nagan Uhdi kabusari. Nya moal atuh. Jadi rek kucara kumaha kitu? Kumaha kewe eta marusia ibu pokona mah aya di ibu. Rek Kaden Cakra atuh. Harita teh para mitra. Terus atuh inung Ngaden Cakra neruskeun caritaanana. Tenang we atuh Deden, ulah galideurkeun aya naon-naon mah ibu ge baris melaan. Wah cicingan, ibu ge baris nyiar tareka. Cek paribasa narek ngetrukeun ilmu panemu jampe pamake dina ngoni ngabelaan hidup. Jenten ibu ngawidian bikin abdi. Nepangan Eulis bari nemerakeun pemaksudan abdi. Kira abdi micinta wae ka ageuna bu. Nya lah pokona mah. Bari unggeut, bari unggeut para mitra indungna Deng Cakra. Nuh, nuhun atuh bu, nuhun. Den Cakra nyuuh kana lahunan indungna bari teu karasa. Manehna nepi ka sumegeruk ceurik sagala. Nuhun kana kanyaan sareng kabela ibu ka abdi. Aden geus aden. Rambut Den Cakra diusapan dedehna keur. Kudu jadi indungna kalayan atuh harita teh kenal carita pinuh kanyaan taya babandingan. Moga-moga naon nu jadi harapan sing jadi kanyataan. Naon rupa nu jadi cita-cita sing tinekanan. Ngan upama gagal, naon rupa hati nama ibu nu baris melaan. Ibu nu baris narekanan anaki cek wiwilangan anana jan kudu ngoroban ke naon-naon oge. Ibu baris ngelaksanakeun anaki. Nuhun tuh ibu. Mani pegat-pegat nyari tanah Den Cakra bakating ku kagagas ngadenge naon rupa nu dikedalkeun ku gan Uhdi. Sanggeus lila sumegeruh kebari nyuuh kana lahunan indungna. Ngatangah ret ka bapana. Kalayan pokna nyarita leuwih daria tibatan tadi. Apa? Mugakeun muga maksad abdi tina kanan. Eulis ayeuna robeh. Pamadegan nu kawit ceceup jadi deudeuh. Moal pokona mah cua jadinya anu utamina mah kacintana muncul ka abdi. Apa anjing abdi hoyong ngabuktoskeun anjing abdi bari sejat terus terang ka anjeuna ka Eulis apa jadi upama kitu wae dina gagal oge hidup teh geus siap narimana. Siap apa komo ayeuna aya kasauran ibu nu siap bikin ngalaan abdi gemleng abdi baris ngelaksanakeunana dina ngoning miharep ka Eulis. Den Cakra gede harapan lantaran aya jaminan tinu jadi indung baris melaan satekah polah demi kahontana sakura cita-citana.
Barah teteg hate tur kasebut nangara sopan. Apa bari semarangan hidup? Keresa di barengan ku apa, adek? Nah, tu kena ngerepotkan. Ku ayo nama sawios lah, beli abdi we sorangan, pak. Oh, jadi munggi adur. Ah, sawios abdi we, pak lah. Namun naon-naon kitu hidup miang sorangan kan itu, anak ki. Uki nama moa, pak lah. Oh, nyati naon, aduh. Gan di rumah hu lamat naker. Bari hatena nya-nya kurang sugema. Alatan dan cakra mung diantur. Dina rencana isukan baris nepungan kaelis di lembur Sudipla. Para mitra sadaya lantaran ningaligan di bangununya-nya kurang sugema atuh pok atuh. Nu janten napa majikan anagan Uhdi teh nu katelah ibu teh. Katelah ibu Ani cumarita. Apanakeun bae kumaha si deden bae rek kitu rek ieu oge ulah maksa palay nyarengan ari kanyataanana anak urang alimeun mah apana teu kitu ge da can puguh jadi naon teh taya salahna upama si deden da nyalira oge nah eta mah halusna we ibuna lah punya kitu lah teu naon-naon gan Uhdi tungtung namah-namang sabodokeun bae kumaha jenisna bae. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Gan Uhdi tungtung namah ngamang sabodokeun we kumaha jenisna lantaran najan kumaha oge maksud dan cakra geus teu bisa dihalang-halang deui nya kitu deui rencana miang nahayang sorangan oge apanan teu bisa dipaksa-paksa da memang kitu pamaksudanana ari eulis jeung Nyisari harita teh geus datang ka Sudipla dibagiakeun ku Pak RT Aki Ahmad, Bu RT jeung Nini Isi, malah aya jam uha katut diiwi, sarerea ge ngabagiakeun ka Gan Abdul jeung ka Bu Endah nu kakara datang. Para mitra Nyisari pamitan rek pulang bari janji, yen pageto rek nyampeur ka dinya. Atuh para wargi sadaya ngajan pada nyare. Malah tadina marek dijajapkeun ngakaci ulur tapi Nyisari nolak rek balik sorangan bae nya tungtung namah pada ngidinan bari pokna Nyi Eulis oge nyarita para mitra ayeuna pageto cenah poe Kemis ulah dirangkeuing darah salse dina datangna ka kota hal eta memang disanupan ku Nyisari bari jeung teu poho menta pidu ati sararea sangkan harapana nalaksana cita-citana menekanan jadi guru teh ujian bisa lulus luyu jeung jadi pangharepanana
Saat itu Degan Abdul ge amanat kanisari. Yang tage teteh ulah tekudun. Ulah agendang ulah. Tekudun nyimpang katalun. Malah disirek ngenongna dua atawa tilu peting oge taya halanganana. Atuh nisari atau henu ayah di aku ku sepih nani ulis. Kurek mengke kermanehna. Aku mena ulis baik. Sanggis penitan sakali dari beral atuh nisari mulang. Semua anu gagan canan nyakin gesudu atuh ing manehnani ngalkin lebu. Sadada nisari ini ngalkin sararea kakara api Ahmad pemanya. Kagan Abdul jeung kanisari. Bayin kanyi ei munaan kaayaan den cakra sabada diwayat kuli nah hari takpenih iterangkin satara basmi kagan abduo jengka uli sinaan den cakra atu paramitra yen ayu nama sena den cakra gus cagirli hukum sini ubara naonau hukum sini jantai atawa di jihad komo dari ubara maci iumah aneh napisa aneh pisan. Jadi kuku mah ge langsung cager, kaya urut-urut na acan. Atau kuaya na etah kau, keur Aki Ahmad, Pak RT mini isi katipu RT. Kuaya na bejati, yen den cakra cager doi kabeh ngerasa ato. Melani muakun keur satulina, sangkan den cakra bisa tuyui sehat jajah jarinta. Sabah dan rangkena keayaan den cakra atuh dan abul kada carita ka Eulis estuning daryanata. Dan apa teh ayat kapanasan dan Eulis munaan den cakra jate kakalik naon apa? Dua perkara nureki hulakun teh ditanyakan ku apakah hidup teh. Mana ngapa didukupingkan ngaraka sakson ke sadayana? Umah, ibu nak. Dan Abdul ngareret sabu enah atu du enah engal ngawal. Ih, namangat tu lagu apa anak etama. Abdul masih jangi ringan. Eka Eulis kelayan pokna dibarengan kukanya. Sok gerak Bandungan bager, daun rupi nubadai didugikan ku apa hidupnya? Mana, ibu? Eka Eulis bari hati meheran tapi ge aku. Kuaya nakanya ardu enah nukara sama taksu gena kadulina. Atuh mugi kusadayana tiasa mirin nyaksenan. Miresim kuring ayaka priyogian katun ana. Alangan ringan agan. Alam Pak RT. Aki jeseja miringan agan. Apa Aki Ahmad malahi isi milu jabin tumaratun. Nanging upami kinteng kasabat Rusia teu sawios-wios mini made wangsul. Isi yang nyebutkan kitu babisi dengan Rusia ukur anu aya kaitanana jeung Eulis. Eulis mungkul anu baris diperbaku mukugan Abdul haritate. Nya kitu Pak RT jeung Bu RT nyebutkan kitu sarua jeung pamanggih nanging isi. Yen upama nya-nya Rusia mah kaya bayana rek mulang hula oge. Tapi dan Abdul dibidol dari topnya kena cerita. Ulah, ulah hari mulih mani sawios miring ngadamu kene taya pamanganana. Margi ia mah wungku obrolan te ayam nganung Rusia. Apa mak itu mah taya pamanganana bang? Aduh geradugi kena kan ini. Ya supada seengal kau ni nyawe kusadayana. Mana api oge mangga ni. Mohon bireh sadayana sayagi kange ngiring nyakseni. Karena maksana tim kuring nyata kapong ana. Warah maina ker para mitra paromanagan Abdul. Paromanagan Abdul harita bagamarkin hati. Aung pinuh kabina. Bagamarkin hati mau pinuh kadina kabagjaan. Tepu kaya regan Abdul harita. Masohela para wargi. Thank you.
ngamukin ya dong. Sarerea patin arut mangut karena satura caritaan dan Abdul. Terus sarerea memang ngerasa atuh ku ayana sikap dan Abdul. Walaunya nya gede kanyaan, gede perhatian ka eun. Malah ini isi majung Bu RT. Dengan hati nang ngadung akun oge, wanda kaman tenang. Sangkan kayaan gan Abdul utama nama Bu Ena. Bisa terasna dina uang ini kanyaan nata eun. Di sejen pihak gan Abdul hari tate kedalisan, dapat dukung ka pihak eun. Estuni di barengan ku getar-getar KBB mutaya babanian. Ya, lumi sihla, apa sejana meraku nang keayaan deng cakra. Upama di bandungan keayaan gus ngalantaran ku deng cakra geri. Seg ujung-ujung sehat, sabada dilayan ku hidup. Eta ke hal eta apa budak kecilkan. Dari cakra dengaknya dinamiki tanah kadiri hidup. Pangna den cakra geri ngua-bua akibat kelelebat dunia. Tapi itu anaknya. Dari kira-kira nanah masalah atau wahintu. Eta pamangi apa seperti itu tuh. Nukurinya syariat nama iman pemenak apa tuh saya lepasnya. Dalaman ini sehari kata teramita. Ya walau mengingatkan karena pamanginya dan ambil. Kata bahan dari sikap dan cakra bahasa hidup perkembulan. Apaan si janu beratnya? Reka pisatu. Dan ini wegah reka paangan. Banyak itu tidak getar cerita anak-anak. Yakin apa berkina mahan. Yang dan cakra dengan mencantan akan hidup. Kusikinya, apa rencananya kali? Kita mabung cakra kusir miskin kata hidup. Nah harus diterima atau mau aku hidup. Saota muka dua perkara. Ini gila jawab anaknya. Dan ambil mengharapkan keresankan ini semisah kegantang-gantang. Dari jawaban yang marah itu aja dikumpulkan masalah. Para mitra sadaya Caryos Nyambung anu judulna nyaeta Eulis Anak Karangan Koswara dina bagian ka 77. Atuh para mitra sadaya ulah kirang-kirang mangga punten dina kapiraman kareng kalepasan. Tapi mere pendak cintai patulai patekandung. Wangga para mitra sadaya, wilujeng pantun bae permana.